Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal wifaq wa nahana 'anil shiqaqi wan nifaq wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi min su'il af'ali wal akhlaq. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-muhsinur rahimul khallaq. Wa nashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu al-mab'us mutammiman bil makarimil akhlaq. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ala itlaq wa ala alihi wa ashabihi al-faizin bi nusil ummati fil afaq. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al bainana syaqiyyan wa la mahruma. Amma ba'du. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Pertama-tama anu paling utama hayu urang panjatkeun puja-puji syukur urang kehadiran Ilahi Rabbi anu tos nasihat urang kesehatan kenikmatan sehingga urang tiasa ngariung di ieu tempat dina raraga milarian tolabun ini dina gayaan sehat walafiat. Sholawat sinareng salamna hayu urang-urang limpahkeun ka junjungan urang nyatana habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu musim abdi dipika hormat tokoh masyarakat urang sadayana nyatana kersana Abi Hikmat Hasani sakeluargi, Ustaz Herlan Jailani sakeluargi, Ustaz Lukman sakeluargi anu mudah-mudahan ku Allah sing dipanjangkeun yuswana sing diberkahkeun umurna sinareung sing dilancarkeun hidup rezekina. Ibu-ibu pangaosan anu mudah-mudahan dimulyakeun ku Allah. Agama ngajarkeun urang bahwa dina ngalaksanakeun sadayana pekerjaan teh urang kedah naon ngerjakeunana hendaklah dina hati-hati sinareung kedah perhitungan. Janten urang dina ngalaksanakeun kegiatan sehari-hari urang boh eta nami ibadah atanapi sanes urang kedah hati-hati pelan-pelan. Sebab ayat pepatah fi ahli salamah wa fil ajalatin nadamah. Dina setiap langkah urang pelan-pelan ataupun hati-hati eta aya anu ngaranna keselamatan. Dina masalah urang terburu-buru atanapi tergesa-gesa biasana eta sok aya penyesalan. Matakan orang dina ngalaksanakeun kegiatan orang kedah anu ngaranna hati-hati. Namun aya 5 perkara dina ajaran agama paling saalirna aya 5 perkara anu kedah diburu-buru. Tadi mah miwaran orang teh kedah hati-hati kedah lalamunan, tapi aya 5 perkara dina ajaran agama kedah diburu-buru. Anu kahiji naon cenah Bu anu kedah diburu-buru teh nyaeta urang dina nalika nguburkeun mayit urang kedah ngaburu-burukeun tong diengke-engke ku nguburkeun mayit mah tong sampai disemayamkeun beberapa hari karunya Bu. Eta anu kahiji urang kedah ngaburu-burukeun nguburkeun mayit mah teu keneh sampai sehari 2 hari 3 hari. Terus paling utama nguburkeun mayit teh nyaeta di tempat di mana ia meninggal. Contohna ari Kanjeng Nabi dilahirkeun di mana? Di Mekah. Ari dikuburkeun di mana? Berarti itu keafdolan menguburkan seorang mayit itu di mana dia meninggal di tempat itu, maka di tempat eta pula lebih baik mayit itu dikuburkan. Lamun urang lahir di Cijambe maut di Cilangga, maka lebih afdol dikuburkeun di Cilangga walaupun Cijambe teh merupakan tanah kelahiran. Kanjeng Nabi dilahirkan di Mekah, hijrah ke Madinah, kemudian pas waktu hijrah Kanjeng Nabi pupus
sehingga Kanjeng Nabi dikuburkan di mana? Di Madinah, itu di Mekah. Tak eta sebab namun prinsip dina agama Islam tidak ada yang mempersulit. Sadayana ajaran atau Nabi hukum dina agama Islam semuanya mudah. Agama Islam hoyong mempermudah ka urang, sanes mempersulit. Anu kadua nabu ngawinkeun budak awewe eta kudu diburu-buru. Lamun budak awewe eta tos sampai kana usia memasuki ambang pernikahan dan awewe eta tos naon tos menta hoyong dinikahkeun wae, maka orang sebagai orang tua bersegeralah untuk ngawinkeun atau dinikahkeun. Sebab ieu biasana lamun anak perempuan komo zaman kiwari mah lamun teu buru-buru dikawinkeun biasana sok nikah sorangan tanpa dinikahkan ku bapakna, tanpa dinikahkan ku orang tuana. Biasana mah komo zaman kiwari mah zaman geus rusak, biasana eta awewe ngawinkeun sorangan kanu jadi kabogohna alias zina. Sok sieun zina, matakan urang sebagai orang tua lamun ngagaduhan urang kali awewe tos aya jodohna, tos aya modalna, tos usiana tos masuk kana jenjang untuk pernikahan, buru-buru tong dikengket. Sok sieun naon kawin sorangan palamun. Teras anu katilu anu kudu diburu-buru teh naon mayar hutang. Mayar hutang urang lamun ngahutang ka batur di mana urang geus boga duit maka buru-buru eta bayarkeun. Tong sok naon sok ditunda-tunda. Ah ieu mah duit teh urang pake heula we kana beas. Urang pake heula we kana balanja. Jadi naon hutang teteplah hutang tapi belum terbayar sebab naon ditunda-tunda. Anu kaopat nyaeta naon menghidangkan makanan di mana lamun aya tamu. Lamun urang boga naon di rumah ketika aya tamu buru-buru naon subuhan. Terus nu terakhir nyaeta naon tobat. Tobat merupakan perkara anu diburu-buru saur Kanjeng Nabi. Tak pembahasan dina pagi ieu urang ngabahas naon sih tobat teh, kumaha tobat anu secara sempurna teh, apakah tobat urang teh sesuai dengan ajaran Islam sangkan diterima ku Allah tobat urang. Tobat lamun cek arti dina kitab Panggung nyaeta berarti nu ngaranna tobat teh pulang ataupun kembali. Pulang di mana Bu? Kembali di mana? Urang berarti mantakan tobat oge urang tersesat. Mantakan urang kedah kembali ke jalan Allah anu diridhoi Allah, melaksanakan perintah Allah sareng ngajauhan larangan-larangan Allah. Pertawasanana kunaon ari tobat kudu diburu-buru. Tobatlah merupakan perkara yang anu harus bersegera dilaksanakan. Sebab anu ngaranna manusia sulit untuk melepaskan tina dosa sinara kasalahan. Sebab naon al insan mahalul khata wa mizan ai jalma tempat salah sinara. Pokok matakan ketika orang boga dosa, ketika orang ngalakukeun hiji maksiat, buru-buru orang kudu tobat. Da anu dinamikeun jalma baik teh sanes jalma anu teu gaduh dosa. Jalma anu baik mah naon? Jalma anu gaduh dosa, seueur kasalahan tapi manehna bersegera tobat. Sabab teu aya jalma anu namina jalma tanpa dosa, teu aya. Saha jalma anu teu gaduh dosa? Sadayana oge pasti ngagaduhan dosa sinareun salah. Sehingga teu aya bahasa orang baik teh jalma anu teu gaduh dosa, teu aya. Sebab saha sih jalma anu teu gaduh dosa? Pasti aya wae dosa. Ngan saukur Kanjeng Nabi-nabi hukum anu geus dijabin ku Allah naon? Moal aya dosa, lamun aya oge dijabin ku Allah pasti dihapus. Ibu-ibu anu dirahmati ku Allah, sejak awal iblis nyerios kieu ka Allah menyatakan di hadapan Allah, ya Rabbi wa izzati
la azabu ahla bani adam ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Iblis apal meureun, iblis teh saha anu sok ngagoda urang. Eta menyatakan diriku di hadapan Allah, ya Allah, demi kemuliaan Engkau saya moal berhenti-henti arek naon, arek memperdayakan, arek ngagoda anu ngaranna Bani Adam selama ruh masih kene aya dina jasad. Lamun urang masih kene hirup berarti masih kene aya godaan setan. Lamun mau digoda ku setan carana kumaha? Maut. Sebab dengan kematian lah setan moal ngagoda ka urang. Eta sebab pernyataan setan anu dinyatakan di hadapan Allah. Pokoknya mah orang mereka goda manusia, mereka memperdayakan manusia supaya manusia terjerumus karena dosa, karena maksiat, selama eta ruh masih kene nempel dina jasadna. Tapi tong keungku, walaupun iblis nyaros itu jawaban Allah kumaha bu? Wa izzati wa jalali ya man la azal lahu mastaghfaru. Mangga anjeun arek ngagoda ka manusia selama manusia eta masih kene hirup, saur Allah demi kemuliaan, demi kehormatan ruh. Ya mamun he makhluk anu terkutuk, saur Allah, lamun maneh bisa memperdayakeun manusia, jeung maneh bisa ngagoda manusia, tapi naon la azal lahum mastaghfaru. Urang moal eureun ngahampura ka eta jalma selama eta jalma teh ngahampura ka kaula jeung Allah. Jadi urang lamun hayang dihampura ka Allah sok mangga minta hampura ka Allah, sebab lamun urang teu minta hampura Allah ge da moal hampura dipentage teh arek naon teh. Matakan lamun urang gaduh dosa melakukan hiji kesalahan, buru-buru orang ingat ke Allah. Tah, walaupun iblis ngagoda tapi Allah oge menjamin lamun eta jalma selama aya naon ingat ke Allah, ada nabi istighfar ke Allah, maka ku kaula arek dihapus eta dosana walaupun sok digoda ku iblis. Tah, berarti sepanjang ruh dia masih aya di dalam jasad senantiasa oge naon Allah masih mau memberikan ampunan kepada eta manusia. Lamun setan selama ruh masih dina jasad arek ngagoda ngaranna manusia, tapi Allah selama ruh itu masih nempel di dalam jasad, Allah akan mengampuni dan hampura dosa urang. Yang penting mah naon, selama eta nafas belum sampai kana tenggorokan, sebelum matahari terbenam di arah timur, terbit di arah barat, maka Allah akan menerima tobat orang sadayana. Artinya sebelum adanya kematian, sebelum adanya kiamat, tobat masih bisa terbuka luas-luas dan Allah pasti menerima tobat orang. Tapi lamun tos maut, tos kiamat, tos nafas teh nyampe kana tenggorokan, maka naon teu aya deui kata tobat. Tah. Terus naon wae anu bisa nyampurnakeun urang dina masalah tobat teh lain yang sauri Allah abdi tobat dina sagala dosa. Cukup teu banyak hal anu ku urang dilupakeun dina berkawis tobat. Anu kahiji, ketika orang tobat teh orang kedah aya rasa menyesal terhadap perkara anu tos urang dilakukeun selama ieu. Tapi kadang-kadang kieu aya jalma mah bahasa teh sanes menyesal. Aya bahasa puas. Urang mah cenah baheula geus puas geus wareg cenah ngalakukeun zina, ngalakukeun mabok, ngalakukeun judi. Itu sebenarnya mah tobatnya bagus bu, ngan teh enak teh aya kata wareg atanapi puas dengan dosa. Salah bu, sebab lamun aya kata puas itu belum disebut tobat yang diterima oleh Allah. Kacape-cape tobat. Ari niat mah merdu hayang ka aksi, manehna baheula ripuh kegelapanana sehingga ayeuna benar-benar tobat. Tapi kedah aya bahasa menyesal dan tidak akan mengulangi dosa yang telah dilakukan. Anu kadua,
lamun urang geus aya rasa menyesal maka akan timbul anu nomor 2 nyaeta niat. Sebab dengan menyesal hukum tanpa ada niat itu belum dianggap tobat. Harus ada niat sareng menyesal akan perjalanan hidup yang lampau yang kita dalam kegelapan. Intina mah lamun urang menyesal aya tapi can aya niat untuk tidak mengulanginya, itu belum dikatakan tobat yang sebenar-benarnya. Berarti belum pasti tobat urang eta diterima ku Allah sebab can sempurna. Tak eta bu barangkali lamun tobat hanya menyesal tanpa diniatan teh seperti tobat-tobat sambel. Urang hafal meureun ibu-ibu sok makan, sok ngamonon, sok ngosano. Hafal wadah. Ketika ada harwa sambal, sok lada, sok suka. Tapi 3 hari kemudian ibu-ibu sok makan sambal deui. Ongkoh tobat karena sambal, tapi urang sok naon, sok ngadahar sambal wae. Berarti kan ngaranna kitu teh tobat sambal. Ongkoh tobat tapi isukan maksiat deui. Ongkoh aya menyesal tapi kagoda deui. Eta ngaranna tobat sambal. Jangan contoh urang geus niat naon geus menyesal moal sakali-kali deui minum minuman keras. Datang ke hiji babaturanna anu sok mabok. Urang mabok ya. Moal urang mah geus tobat. Anu bener meureun teh. Bener urang mah kamari geus tobat ka Allah. Lamun dibayarkeun urang mabok mah teuing tah cenah kitu. Tak berarti kan kata-kata teuing teh menandakan jalma eta tidak ada keseriusan di dalam tobatna. Hanya kata-kata hungkul tobat ka Allah teh. Sarua oge sarua kieu jalma anu sok turun ka meja judi. Sok judi sampai ka naon harta banda keluarga atanapi rumah sampai habis. Barulah naon ngarasakeun sebuah penyesalan menyesal ka Allah tobat. Baik kemudian sebulan kemudian usaha deui kaya deui turun deui ke kamana ka meja judi. Tak berarti manehana teh tobat ka Allah teh selama naon gara-gara bangkrut, gara-gara teu aya modal. Di mana aya modal mah geuning turun deui ka meja judi. Nu kitu teh karena naon tobatna tidak disertai dengan niat. Anu katilu anu kudu urang dilakukeun pas waktu naon tobat nyaeta urang kedah ninggalkeun perkara-perkara anu jahat. Naon anu urang dilakukeun tinggalkeun. Anu kaopatna urang kudu lebih giat karena ngaranna kewajiban sinaran kapartiban. Urang selama aya dina kegelapan, dina zaman-zaman mabok, zaman-zaman misalkan sok zina atanapi sok judi, boro-boro ngalakukeun naon salat sunnah anu wajib oge kadang lewat. Matakan ketika sudah tobat langsung lakukan apa yang diperlukan oleh syariat berupa sholat, puasa, sinar zakat jeung sajabana. Terus setelah orang melaksanakan fardu sinar kewajiban, orang kedah naon kedah meminta halal atanapi kaikhlasan ka jalma anu pernah urang dinaon dilukai. Contohna urang pernah ngalakukeun dosa anu sangkut pautna jeung manusia, masalah harta tetangga atanapi masalah banda dan keluarga, maka urang kudu nyuhunkeun naon halal. Sebab naon walaupun urang tobat ka Allah selama eta jalma masih aya pakain permusuhan jeung hiji jalma, Allah moal nampi tobat eta jalma. Sebab naon eta mah lain urusan jalma ka Allah, tapi urusan jalma jeung jalma bereskeun heula baru urusan jalma jeung Allah. Contohna masalah hutang pihutang. Lamun hutang pihutang masih kene aya sangkut paut dengan keluarga atanapi warga, pek jalma eta teh tobat, maka Allah moal waka narima tobat eta lamun hutang can dibayar. Sebab naon eta mah hukul adami sanes hakullah, hukukul adamiyyin. Hukukul adamiyyin kudu diselesaikan selama dia hidup. Ketika dia mati maka dialihkeun ka mana? Ka ahli waris.
sampai eta hutang kabayar barulah bebas dina dosa hutang piutang. Matakan anu ngaranna hutang nabu kedah hati-hati. Sebab aya kan dina hiji keterangan bahwa lamun urang hutang urang kedah nyatat baik si anu mere artosna atanapi anu minjem artosna. Misalkan si emak ieu nampur kasih emak ieu duanana kedah aya catatan ayeuna mah berupa kwitansi atanapi tulisan dengan naon sebagai bukti ataupun supaya ketika orang ningali teh orang ingat oh urang teh gaduh hutang geuning ka si ibu ieu can kabayar. Terus jalma anu mere hutang sanes anu ngamut tapi jalma anu memberikan hutang itu ada kewajiban mengingatkan walaupun tidak ada niat lagi, hanya mengingatkan supaya menggugurkan kewajiban si ibu eta teh supaya naon bebas dina hutang. Lamun teu aya niat lagi mah cek urang mah tong ingatkeun hungkul tapi bebaskeun mangga ayeuna mah hutang anu ti ibu ka abdi bebaskeun bisi jadi naon kapan beberatan ibu nanti di akhirat bebaskeun teh ulah urang ikhlas tong naon tong disisieun terus tak hutang. Terus anu kagenepna urang lamun geus istighfar anu geus tobat urang kedah biasa ngadidik ngalati urang tong sampai urang makan makanan yang haram tos tobat bener-bener tobat ka Allah dina sagala dosa urang didik latih diri urang supaya terbiasa memakan makanan anu halal. Terus diakhiri kudu terakhirnya eta naon membaca istighfar. Sebab saur Kanjeng Nabi inna likulli da'in dawaun wa dawa'ul dunubi al istighfar. Dina setiap penyakit saur Nabi pasti aya naon obat. Moal mungkin Allah nyeun penyakit tanpa aya obatna. Penyakit naon wae oge aya obatna. Allah anu ngadamel penyakit Allah oge anu pasti nyembuhkeun. Dokter atanapi para ustaz eta mah hanyalah wasilah atanapi pelantara anu tos diizinan ku Allah sangkan jalma eta lamun dicabak lewat naon pananganna langsung cager. Eta lain hebat-hebat deui ustaz tapi Allah tos izinan melalui ustaz eta. Bisi naon bisi urang kadang sok salah paham. Ajenah itu mah bisa kan jadi huruf langsung cager musyrik bu. Tapi Allah anu nyembuhkeun mah lewat perantara ustaz eta. Sebab tos aya izin ti Allah. Saur Kanjeng Nabi setiap penyakit aya obatna. Ngan obat dina sagala dosa nyaeta naon istighfar. Matakan saur Allah dina ayat surat Ali Imran ayat 135 Zakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Jalma-jalma anu ngalakukeun dosa maka cek Allah zakarullah maka cepet-cepet ingat ke Allah sinareun istighfar ke Allah. Sebab lamun urang dosa sok digawean maksiat tos tara kalewat namun deui atuh ku lamun lain istighfar salat urang boroding di khusyuk kadang-kadang urang sok kalewat kadang-kadang sok mentingkeun perkara lain daripada salat. Kagok urang mah keula salat mah bodoh. Karena urang wali-wali gitu kan punya. Di mana-mana urang sampun aya kesibukan anu biasa ditinggalkeun misalkan keula salat mah gampang. Urang gabungkeun. Kadang urang kan menyepelekan anu ngaranna kewajiban. Ditambah urang sok ngalakukeun dosa. Maka cepet-cepet saur Allah zakarullah fastaghfaru li dzunubihim. Lamun marane kabeh inget ka Allah maka saur Allah fastaghfaru Allah rek ngahampura ka dosa-dosa eta jalma. Asal minta cek Allah oge. Lamun dari peta mah Allah mah mere. Matakan urang sok sebut minum request minta ka Allah, ya Allah minta rezeki anu halal, minta rezeki anu jembar beberere ku Allah. Sebab namun dipentak Allah mah teu korek ngan kudu dipentak. Terus dalam dina kahirupan urang sering ningali suri tauladan yang luar biasa. Manusia anu hatena yang paling bersih sudah diklaim ku Allah dina Al-Qur'an nya eta Kanjeng Nabi Muhammad.
tegaduh dosa, tegaduh naon. Kanjeng Nabi mah sudah diklaim hatinya bersih. Sebab saur Allah, liyaghfirullahu ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar. Saur Allah ka Nabi Muhammad, "Hei Muhammad, dosa mane anu kamari, dosa mane anu ayeuna, dosa mane anu arek datang, lamun memang aya teh ku Allah mesti dibebaskeun." Eta jaminan Allah kang dijadi Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi apa teh? Kanjeng Nabi anu tos dijamin ku Allah dosana dihapus, tos dijamin masuk surga. Tapi setiap malam Kanjeng Nabi dina hadis, keterangan dina hadis, pasti kumapeting teh kaki Kanjeng Nabi bengkak setiap malam. Bengkak naon? Sebab Kanjeng Nabi ka ahli ibadah malam, ahli sujud. Eta Nabi anu tos dinaon, tos dijamin masuk surga. Hari urang boga jaminan naon di surga. Jadi kedua eleh Kanjeng Nabi anu geus bener-bener pasti masuk surga teu ibadahna. Tapi Kanjeng Nabi mas setiap malam oge bengkak sebab sujud, duduk, bangun. Ari urang mah bengkak teh naon? Ramati urang naon deui asam urat. Lain gara-gara ibadah. Kanjeng Nabi mah bengkak teh gara-gara ibadah. Terus saur Kanjeng Nabi, ayyuhan nas tubu ilallah fa inni atubu mi'ata marrah fil yaum. Saur Kanjeng Nabi mengajak ka umatna, wahai umatku, hayu urang tobat ka Allah. Sebab kaulah tobat dina sapoe-sapoeting sebanyak 100 kali tobat. Kanjeng Nabi anu tos bener-bener ngagaduhan jaminan ti Allah meunangkeun gelar naon masuk surga bebas teu gaduh dosa. Tapi Kanjeng Nabi melakukan tobat sebanyak 100 kali dina sehari semalam. Bu ari urang dina sehari semalam sakali oge kadang-kadang punya hiji oge geus kadang-kadang. Nabi mah geus anu luar biasa, hatena bersih, geus dijamin ku Allah masuk surga 100 kali tobat. Dina hiji keterangan sampai 100 tapi sab'ina marrah 70. Berarti Kanjeng Nabi minimal sehari teh 70 kali, ada Nabi 100 kali tobat. Masya Allah Bu, eta Kanjeng Nabi. Ari urang atuh ahli dosa, ahli maksiat, ahli kana tobat hare-hare, tapi karena rizkina ribut. Rezeki teu lancar, komplain ka Allah, ari cek Allah teh ari maneh dosa eta moal dihapus. Lamun cek urang moal lamun urang bisa berkomunikasi langsung punya ka Allah, cek Allah teh ari maneh mah sagala dipenta tapi eta dina noda dina awak maneh dibawa terus teu dihapus-hapus alias ira ari tobatna. Dina hadis dari keterangan diriwayatkan bahwa Iblis laknatullah alaih pernah berkata kieu, ahlakun nas bidudub wal ma'asi. Anu ngaranna iblis teh merusak manusia teh dengan cara naon? Dengan cara diarahkeun eta jalma teh sangkan ngalakukeun dosa, sangkan ngalaksanakeun maksiat. Tapi iblis oge tidak naon? Henteu menutup kemungkinan atau Nabi mengakui lah bahwa manusia bisa ngelehkeun setan. Wa ahlakuni bila ilaha illallah wa bil istighfar. Lamun setan mah bisa ngagoda manusia dengan naon? Dosa dengan maksiat, tapi setan bisa hancur, bisa rusak manusia dengan cara kalimat tahlil sinareun istighfar. Nyaeta la ilaha illallah sareng astagfirullahaladzim. Maka akan saur Allah ge zakarullah fastaghfaru. Lamun urang geus ngalaksanakeun dosa, buru-buru istighfar ka Allah supaya naon setan teh hancur. Jadi setan mah sieuna teh ku istighfar sinareun la ilaha illallah itu secara tidak langsung urang memusnahkan gerombolan-gerombolan iblis elek. Matakan di mana orang melaksanakan dosa, buru-buru istighfar ka Allah. Di mana-mana orang melakukan kesalahan ada Nabi sebuah maksiat, maka buru-buru istighfar ka Allah. Eta menghancurkan sinareun naon merusak geng-geng iblis.
Tapi ngaran iblis kan pinter, licik. Apakah ketika manusia membaca istighfar sedang la ilaha illallah, eta iblis sudah tidak mampu lagi untuk menggoda? Apakah iblis teh geus puas di urang mah moal ngagoda-goda jalma deui sebab naon? Geus ripuh. Teu Bu, iblis mah pinter, licik. Cek iblis naon? Falamma ra'aitu dzalik ahlaqtuhum bil hawa wa hum yasabun annahum muhtadun. Mangga cenah cek iblis teh kaulah dirusak istighfar, kaulah dirusak la ilaha illallah, tapi kaulah arek ngarusak eta jalma dengan cara menggunakan hawa nafsu. Arek geus hawa nafsu teh berarti apa orang berarti urang sok kadang sakap bawa sakaba-kaba ku hawa nafsu mah. Lamun geus hawa nafsuna digoyah ke naon ku si setan, maka sangkan eta jalma teh pasti punya perasaan urang jalma yang paling benar. Hawa tadi, sayalah yang paling benar, orang lain tidak benar. Sehingga menganggap orang lain teh naon sepele sebab geus aya hawa nafsu yang dikuasai ku setan. Makanya aya pepatah, lamun jadi jalma pinter itu baik, tapi lamun merasa dirinya itu paling pintar itu jelek. Jadi jalma mah kudu pinter unggul tong merasa pinter. Jadi pinter itu bagus Bu, ngan anu teu bagus mah naon merasa dirina anu paling pinter. Berarti lamun dirina ngarasa paling pinter anu lain bararodo. Tapi tetep Bu, Allah Maha Pengasih, Sinar Maha Penyayang. Allah pasti ngahampura dosa urang, pasti ngahampura kasalahan urang. Ngan kadang-kadang we urang jalma bodoh naon mu minta-minta hampura aja ka Allah. Dalam dipenta mah Allah kan Maha naon lautan hampura, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Di mana minta oge urang moal ditolak ku Allah. Lamun sesuai dengan derajat ibadah. Sebab saur Allah innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Allah pasti nampi tobat eta manusia, tobat eta si hamba selama nafas malam yughargir, can sampai kana tenggorokan. Lamun sak nafas geus kana tenggorokan mah cabut nyawa teh ya. Lamun hayang katingali ketika digorong tah kos kitu ke meureun cabut nyawa teh napas kemudian dalam tenggorokan cabut deh ke malaikat Israel teh lepas dengan cara ruh jeung jasa teh baru mau disitulah baru Allah sudah tidak akan menerima hampuran jalma dicabut nyawa. Mumpung orang masih kene naon Bu sarehat, mumpung kene orang masih kene diberi kahirupan ku Allah umur panjang, hayu Bu orang gunakeun umur orang naon untuk meningkatkan ibadah ke Allah, tobatan segala dosa anu naon anu tos kalewat, dosa-dosa jeung tetangga pahade, dosa-dosa jeung keluarga tong sampai naon dibawa ka mana ka kekeluargaan sampai ngariweuheun sadaya naon saudara jadi ikut permasalahan. Urang mah jalma ngantos meureun Bu matakan dongkap ka dieu oge tong saruana jeung jalma anu kitu. Urang mah naon ngelehan supaya naon supaya mudah ilmu urang teh. Sebab saur alim mah ieu Bu jalma anu tobat, jalma anu bener-bener naon ditahampura ka Allah teh kieu. Dina kahayupanna pasti kelihatan dina letahna tiasa ngajaga dina lisanna moal naon sagawaya ngomong ka batur, moal sagawaya nyerikeun hate batur sebab naon eta tanda jalma anu benar-benar tobat. Ari misalkan urang penting tobat tapi isukan nyeri hati tetangga gene can tobat ku enak. Hanya naon hanya hayang gaya unggul di hadapan Allah katingali tobat da Allah giterangkeun atuh hate teh dah moal nikmatna hayang dizikir unggul tobat kitu teh tapi kalakuan teh ditinggalkeun. Anu kadua jalma anu tos tobat pasti moal dengki-dengki deui. Urang misalkan selama ieu sok hasud ka batur, sok naon, sok iri lamun ningali tetangga meunang nikmat, urang beri kuriang. Urang mah kitu ribu
lamun tetangga menang meser mobil, tetangga menang nikmat, menang bantuan pemerintah, urang yang mulia. Padahal sebagai tetangga, ketika tetangga menang kenikmatan diberikan ke Allah, orang kudu ngiring naon syukur ke Allah. Alhamdulillah tetangga orang mah geuning naon rezekina masih kene gede, dipasihan kenikmatan yang luar biasa. Eta kewajiban tetangga mah saling bersyukur, saling menolong dan saling mengasihi, lain muriak dadakan. Ieu mah batur anu menang mobilna, urang anu geuring, jadi urang teh nyambung. Tah eta sebab jalma anu geus bener-bener ngalakukeun tobat mah moal dengki, moal iri deui, moal bisa ngorekan kakurangan batur. Sebab saur Kanjeng Nabi, tuba sahulahu ayuhu an ayyubin nas. Sangat beruntunglah jalma-jalma sibuk gara-gara naon nutupan kekurangan diri sendiri sehingga teu aya waktu untuk neangan kekurangan batur. Matakan orang tingali ku diri orang serba kekurangan, sok sibukkeun diri orang jangan menutup kekurangan orang. Sangkan orang teu aya waktos jang mikiran kekurangan batur. Jadi orang makan kekurangan batur heula anu ditilai teh kekurangan sorangan disumput-sumputkeun. Tah jaman kitu mah ngaranna menyiksa diri. Capek ku jaman kitu mah. Gak gorengan urang mah kok disumput-sumputkeun hayang katingali alus we di hareupeun batur teh. Tapi batur ketika melaksanakan kagorengan diumbar-umbar. Tah kitu teh Bu. Bahaya. Bukan orang yang beruntung, saur Kanjeng Nabi oge nu beruntung mah jalma anu boga kakurangan menyibukkan diri untuk menutupi kekurangan sendiri. Lain naon ngorehan kakurangan batur. Sebab ayat pepatah naon belajarlah menilai diri sendiri. Sebab untuk menilai orang lain mah teu kudu belajar. Orang gampang aku nilai saya sama dengan jalan nilai batur mah teu belajar. Tapi untuk menilai diri sendiri butuh yang namanya belajar dengan mencari ilmu, dengan mencari pengetahuan. Jadi babari nilai batur mah oh saya sama dengan tukang jiu teu apal ari urang sarua. Jadi pilih heula diri urang hasibu qoblaan tu hasabu. Isabeula diri urang sama diri urang teh dihisab ku batur atau nabi dihisab ke yaumil kiamat. Tah eta saur Kanjeng Nabi. Tah lamun jalma anu sok kitu mah eta ngaranna jalma anu ngamalkeun elmuna kancil. Apal bukan kancil? Licik. Kancil batur disorotan, ari manehanana maling tapi nyumput-nyumputkeun batur. Tapi supaya kumaha batur teh dipuh padahal manehanana ngalakukeun teh eta teh ilmu kancil Bu. Dipake kancil dipake buat apa? Baru kancil malicik. Nurutan kancil turutan Kanjeng Nabi nya punya. Tah, lamun orang yang bertobat hatena moal aya dengki terus naon ketika mendapatkan nikmat selalu bersyukur ke Allah, maka itulah yang disebut orang yang benar-benar tobat. Anu katilu jalma anu tobat pasti lamun geus tobat menjauhkan diri untuk bergaul dengan orang-orang yang jahat. Sebab naon urang apal meureun ngaranna pergaulan sangat besar sekali pengaruhna kana diri urang. Misalkan urang baheula sok mabok, urang baheula sok judi. Ketika sudah tobat, maka sanes tong bergaul jeung jalma eta, tapi bergaul mangga bergaul, tapi jangan sampai gara-gara bergaul eta urang terjun deui kana meja judi. Capek-capek tobat, yang naon atuh tobat ari urang tungtung nama turun deui ka meja judi, maksiat deui, maling deui. Tak ada kan? Sebab saur Kanjeng Nabi asyarru bisyarri syarrun. Sing sahaja anu bersekutu dina kejelekan, maka itu tandana adalah jelek. Urang misalkan termasuk orang jalma anu bagus baik, tapi ketika bersekutu dengan orang yang jahat, maka jalma anu baik eta pasti jahat.
kumaha nongkrongna, misalkan ibu ahli pangaosan bae nongkrong di lokalisasi, misalkan Bu, apa lokalisasi Bu? Tempat nongkrong para PSK Bu, lokalisasi itu PSK teh naon Bu? Pekerjaan seks komersial anu naon sok menjual diri kan gitu teh namina lokalisasi. Alhamdulillah di Cijabi mah teu aya gitu. Di Batur Paloka bareng Bu, ngan teu katingali we bareng. Tah lamun urang sebagai ahli majelis taklim, ahli masjid, tek urang nongkrong di lokalisasi, pasti batur oge kekelep naon goreng Bu. Asyari fisyari syarrun. Jamaah anu bersekutu dina kagorengan pasti goreng kabawana. Walaupun urang teu ngajual diri, tapi da pandangan orang mah dina ningali dohirna. Anu kaopat jalma anu geus tobat mah pasti manehanana mempersiapkan diri untuk menghadapi sebuah kematian. Orang di dunia salilana teu henteu kan berarti aya sesuatu yang harus kita persiapkan untuk menghadapi kehidupan yang nyata. Urang geus hidup di dunia pasti ngalaman maut. Sanes maut anu terakhir ge Bu, aya siksa kubur, aya padang mahsyar, aya hisab, yang tungtungna mah aya anu kehidupan di akhirat. Ari urang kan hanya dua pilihan Bu, bade ka surga, bade ka neraka. Mangga eta mah pilih kumaha urang. Abdi mah hoyong ka neraka nya mangga Bu. Abdi mah hoyong ka surga nya mangga laksanakeun. Namun tiket anu bisa masukkeun urang ka surga. Sebab aya ieu Bu, sawur hiji nugelo punya nyarios biasa aki-aki tapi nugelo. Masuk surga mah murah, masuk neraka mah mahal. Eta nyariosna nugelo. Tapi tong ningali nugelo na tapi naon? Kata-katana Bu. Kunaon cenah masuk surga murah? Teu naon, teu kudu naon, teu kudu modal. Ngan sausul urang kudu salat, puasa, zakat, sedekah, gratis teh Bu. Gratis. Tapi lamun masuk neraka, urang lamun arek maksiat kudu meuli heula dirna, kudu mun arek ka diskotik kudu mayar heula, arek misalkan arek zina kudu mayar heula PSK-na. Mana kan Bu asup neraka mending kene ka surga urang. Ngan kusabab murah oge urang mah naon geugeuh we aya anu mahal. Sok loba ngalakukeun dosa. Tak urang lamun geus arek menghadapi maut urang kedah persiapan Bu. Sangkan ketika di mana maut ada nabi ajal datang, urang moal leuwas, urang sebab geus persiapan, geus boga bekal. Urang arek persiapan hidup di akhirat geuning bekal naon Bu? Bekal sanes bekal sareng Bu, sanes bekal timel, sanes bekal duit, tapi bekal amal perbuatan. Eta anu bisa jadi bekal urang di akhirat. Sebab ieu Bu, sahur Imam Ghazali, dosa teh ibaratna debu. Lamun kaca kakeunaan debu, kemudian sedikit nempel eta debu kana kaca, kemudian kurang langsung hilang. Nempel deui kana kaca debu teh lap deui kurang, nempel deui lap deui, bersih mah Bu eta kaca. Bersih. Tapi lamun urang ada uang numpuk eta debu sampai berhari-hari untuk membersihkan kaca menjadi keceling deui eta butuh waktu yang lama. Eta oge dosa urang dina diri urang. Lamun urang boga dosa langsung istighfar, tobatan. Dosa deui istighfar, tobatan. Sangkan moal berat. Tapi lamun di dosa ditumpuk tok can dinaon can ditobatan kene, dosa deui can ditobatan kene, numpuk hese Bu, nobatan oge. Ah ge boleh geus kolot lah tobatan dina mah. Ngora kene, jauh kene kana maut kitu alamun geus kolot Bu. Da maut mah teu ningali naon, teu ningali kolot, teu ningali budak, teu ningali kaya, teu ningali miskin. Saha wae jalma oge pasti ngalaman maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap orang anu bernyawa eta pasti ngalaman maut. Sebab saur hadis ieu Bu, al maut babun fannasu kulluhum yadkhulun. Anu disebut maut teh diserupakan dengan sebuah lawang pintu. Ngan setiap jalma pasti eta masuk kana kanto eta.
Mual biasa jalma tenawan termasuk sebab wanas kulluhum yadkhulun pasti masuk kana patok anu diibaratkeun maot teh. Terus pada hiji kesempatan Kanjeng Nabi pernah berkumpul sinareng para sahabat. Terus Kanjeng Nabi teh nyarios ke para sahabat naros, atadruna ya sahabat man at-taib. Apakah kalian itu tahu sahasi jamaah anu disebut jamaah anu tobat? Dengan pertanyaan seperti itu pasti bermacam-macam sahabat menjawab. Aya anu menjawab A, aya anu menjawab B. Yang pada akhir nama para sahabat nyariosnya Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul itu lebih uningan dibanding kami. Tah ada eta Kanjeng Nabi nyarios ieu mantara wa lam yata'allam bil ilmi falaisa bitaibin. Sing saha wae jalma ngalakukeun tobat tapi sageus tobat teh manehanana teu nuluy neangan ilmu maka tidak disebut jalma anu tobat. Berarti seueur ieu jalma urang udah hafal urang teh sok tobat teh tapi bisi dia di akhirat teh urang mah baheula sok tobat nah teu aya catatan tobat bisi ieu jalma anu tobat tapi lam yata'allam henteu nuluykeun manehana sok rajin ka majlis taklim teu neangan ilmu maka tobat eta belum disebut jalma anu bener-bener tobat. Sebab urang jadi jelas ieu berarti tobat teh bukan hanya dari dosa saja. Ada tobat dina kebodohan. Urang hidup selama ieu teh dalam keadaan bodoh. Urang tobatan dengan cara naon? Mencari ilmu, sok hadir ka majlis taklim di mana we aya pangaosan urang ngiring hadir. Tah, berarti tobat teh bukan hanya dari dosa hukum tapi kebodohan pun perlu yang namanya ditobati supaya urang bukan menjadi jalma anu bodoh. Ari jadi jalma bodoh mari kudu sok dibodoh batur. Komo lamun jalma pinter pedegong sok diuling we jalma bodoh teh. Sok dibodoh geus nyaho eta teh naon tai kotok lain eta mah cenah coklat kan jalma bodoh mah teu apa bareng kumaha rasa hati kotok kumaha rasa sarita pokona mah oh ieu mah coklat tah eta jadi jalma bodoh mah capek. Terus Kanjeng Nabi nyarios deui kieu wa man taba wa lam yazdad fil ibadah falaisa min taibin. Urang tobat mah tobat tapi sing sahaja mah anu ngalakukeun tobat tapi teu nambahan ibadahna tidak dianggap tobat. Luar biasa ku geuning ari tobat anu bener teh. Ari urang teh sugan teh tobat ka Allah ibadah sewajarna we. Henteu Bu. Alamun bener-bener jalma tobat mah memperbaiki diri, memperbaiki ibadah ka Allah, memperbaiki komunikasi antara makhluk sinaran sang Khaliq. Berarti lamun urang geus tobat urang kudu lebih giat kana ngaranna ibadah. Terus anu katiluna wa man taba wa lam yardu bil khusuma falaisa min taibin. Urang geus neangan ilmu geus ibadah semakin giat tapi sing sahaja mah anu ngalakukeun tobat tapi teu ridho akan lawanna maksudna ketika manehanana ngalakukeun dosa parasea jeung warga, parasea jeung keluarga, manehanana teu ridho, teu ngahampura, maka belum disebut jalma anu tobat oge. Sebab kieu memberi maaf teh lebih susah daripada meminta maaf. Ari minta maaf mah babari kan ibu hampura babari punya, tapi memberikan maaf mah lebih sulit daripada meminta maaf. Tapi walaupun kos itu oke Bu, memberi maaf itu lebih mulia daripada orang yang meminta maaf. Kunaon cenah make memberi maaf itu lebih sulit ibaratna kieu Bu. Lamun posisi di jalma anu mere hampura, eta berarti kan posisinya dina kaayaan posisi benar berarti punya. Lamun di urang akal-akalan deh, misalkan ini aku contoh mak 4 minta hampura ka cucu berarti mak 4 yang punya salah ka cucu berarti posisi dalam keadaan benar punya.
Tak kunaon cenah make dianggap sulit. Sebab di mana jalma anu geus merasa benar, maka akan timbul rasa sombong. Sehingga hese untuk mere hampura teh di maju ka mangga teh sebab naon posisi urang ada jalma bener. Jadi we adiku sombong. Makanya aya bahasa memberi maaf mah lebih sulit daripada meminta maaf. Tapi walaupun sulit urang kedah memberi maaf. Sebab itu yang lebih mulia daripada meminta maaf. Namun di jenabu salukan jeung Nabi wa man taba wa lam yughayyir libasahu wa zinatahu falaisa min ta'ibin. Jalma anu tobat tapi masih keneh naon teu ngarubah kana segi pakaian, teu ngarubah kana segi perhiasan, can dikatakeun tobat. Kadeku sebab dina ajaran agama Islam aya aturan dina berpakaian. Anu kahiji harus menutup aurat, anu kadua pantes, baru anu katilu model. Tong dibalik kudu hiji dua tilu, tong tilu dua hiji. Kahiji make pakaian teh harus anu diutamakeun tutup aurat, anu kadua karak pantes, anu katilu karak model. Tapi zaman ayeuna jalma sok ngutamakeun model heula daripada tutup aurat. Yang penting mah model ieu urang nomor hiji, arek tutup aurat anak pintu ke mah urusan belakang eta mah. Eta padahal ajaran agama Islam nomor hiji tutup aurat teh, tapi zaman kiwari di nomor 3. Padahal tutup aurat utama dina pakaian mah arek bermodel sugan arek pantes teu pantes cek batur. Yang penting mah nutup aurat eta nomor 1 dina ajaran Islam. Lain model heula kakarak nutup aurat. Saur Kanjeng Nabi terus dieu wa man taba wa lam yubaddil ashabahu falaisa min tabi'in. Wa man taba wa lam yughayyir khuluquhu falaisa min ta'ibin. Tobat mah tobat tapi sanggeus tobat kalakuanna masih kene jiga setan. Itu berarti tobatna can disebut tobat yang benar-benar tobat. Terus wa man taba wa lam yadbi firasyahu wa bisatahu falaisa min ta'ibin. Sing sahaja anu tobat tapi dengan gulung tikar, dengan gulung kasur, maka jalma eta can disebut jalma tobat. Maksudna kumaha cenah ngagulung kasur teh ieu bahasa kinayah di Kanjeng Nabi Bu. Sanes bahasa hakikat, sanes bahasa intina. Maksudna mah lamun jalma tobat saatos tobat teh masih kene ibadah teh eleh kunaon ku sarena. Berarti leuwih keneh loba sare di batang ibadah sanggeus tobat teh eta tobatna belum disebut tobat. Matakan lamun urang geus tobat sok elehkeun sare urang kunaon ku ibadah. Terakhir hikmah anu tadi urang jalma anu melakukan dosa segera beristighfar sehingga aya anjuran untuk mendawamkeun istighfar. Kahiji hikmah jalma anu selalu istighfar ka Allah dina sahari-harina. Saur Kanjeng Nabi man lazima bil istighfar saha wae jalma anu ngalanggengkeun kana istighfar ja'alallahu min kulli dhaiqin makhraja. Allah pasti nyieun ka eta jalma, memberikan ka eta jalma jalan keluar dina segala kesusahan, dina segala kesulitan. Eta keistimewaan orang yang selalu melanggengkeun istighfar. Anu kaduana keistimewaan teh nyaeta wa min kulli hammin faraja. Dina setiap kesedihan Allah pasti masihan kegembiraan. Stres wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah masihan rezeki ka eta jalma anu sok ngalanggengkeun istighfar di jalan yang tidak pernah dia sangka. Tiba-tiba orang menang rezeki, tiba-tiba ayat masihan rezeki. Itu rezeki min haitsu la yahtasib. Itu merupakan keistimewaan jalma yang selalu melanggengkeun kana istighfar. Banyak pula berbanyak istighfar. Terus kadedu walaupun rezeki min haitsu la yahtasib, urang tong sok salah pemahaman dina mengartikan rezeki. Ari urang apal rezeki teh hanya duit we, duit. Lamun bukan duit bukan rezeki. Salah. Urang makan hanya naon
menyempitkan arti naon rizki. Rizki teh berarti berupa uang, namun tidak berupa uang bukan rizki, bukan. Padahal umur rizkimu, rizki istri, rizki suami, rizki anak, rizki pangkat, sareng jabatan oke, eta sami rizki. Tong dipersempit makna rizki teh hanya fokus karena duit, duit. Sebab rizki teh sanes duit unggul. Orang dipasihan orang kali rizki, orang dikasih jabatan menjadi naik jabatan eta rizki di Allah. Sareng orang dipasihan umur oge mangrupakeun rizki. Sakan gara-gara orang non sempit dina ngartikeun rizki, maka rizki orang jadi sempit. So luaskan arti rizki teh sehingga mudah-mudahan atuh dengan orang meluaskan arti rizki teh, orang rizki teh tersempit jadi luas. Orang mah kadang boga pemikiran kieu kan, duit misalkan nu asalna 100.000 tiba-tiba 10.000, rizki teh kersorot dia keseret kerese. Padahal kan rizki teh lain duit unggul, aya rizki anu lain, orang sehat, orang boga budak loba, eta rizki anu lain. Boleh saja tuh dina masalah uang orang seret, tapi masalah rizki anu sanes kan Allah mau mungkin tirakeun oge. Sehingga Allah nyarios ieu la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata, terang teu artina naon. Urang masokan dina wirid naon teh? Anu awalna teh kan anu la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la radda lima qurida. Urang masuk ngamakeun ku setiap saat salat asal apal artina aya pertimbangan ngamalkeun asal arti mah gampang aja kitu mah kitu we. Lamani anima atoitahu, mual aya jama, mual aya sesuatu apapun yang mampu mencegah Allah, lamun Allah geus menghendaki. Allah menghendaki untuk melancarkan ieu jama dina rezekina, Allah menghendaki ieu jama menang nikmat anu luar biasa. Teu aya jama anu biasa nolak. Sareng wala mu'tiya lima manata, tapi sabalikna lamun Allah teu menghendaki, lamun Allah nyegah dina hiji perkara, teu aya hiji makhluk pun biasa masihan ka eta jalma. Ta eta artosna teh luar biasa, artina mah la mani'a lima a'taita, tidak ada sesuatu apapun makhluk oge anu tiasa ngahalangan lamun Allah tos menghendaki. Jeung wala mu'tiya lima manata, moal aya jalma anu mampu masihan lamun Allah tidak menghendaki ataupun Allah nyegah. Berarti sadayana oge kumaha kehendak Allah, teu aya ngan ieu kade. Ulah jiga kaum Jabariyah, ulah jiga kaum Qadariyah. Apa tahu Qadariyah Jabariyah? Urang mah apalagi Ahlussunnah wal Jamaah. Seueur golongan Islam itu ada 73, lain Ahlussunnah wal Jamaah. Unggul aya 73 golongan ngan anu 72 teu dianggap ke Allah. Hanya satu yang dianggap ke Allah golongannya ta Ahlussunnah wal Jamaah. Ari Qadariyah Jabariyah mah kieu sok naon? Ari Qadariyah mah segala sesuatu anu terjadi di dunia teh eta kehendak Allah, arek zina, arek maksiat eta tos kehendak Allah. Ari Brahma kan kaget Ahlussunnah wal Jamaah mah. Tapi lamun Jabariyah mah segala sesuatu di dunia anu dilakukan urang eta kehendak urang, teu aya sanggut paut jeung Allah. Urang ngalakukeun dosa urang ngalakukeun kebaikan eta kehendak urang. Salah. Tapi di tengah-tengah itu Ahlussunnah wal Jamaah Allah punya kehendak, manusia oge boga kehendak. Ari Qadariyah mah sakala terjadi teh urang salat eta dikehendaki ku Allah, takdir Allah. Urang berbuat sedekah, takdir Allah. Urang zina, takdir Allah. Naudzubillah kalau begitu mah. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah mah Allah punya kehendak, makhluk oge punya kehendak, sehingga ana urid wa anta turid, innallah yaf'alu ma yurid. Allah punya kehendak, orang sebagai makhluk negaduan kehendak, tapi Allah
yaf'alu ma yurid, melakukan apa yang dikehendaki Allah. Lamun manusia boga kehendak tapi Allah boga kehendak, maka kehendak Allah lah yang lebih utama. Sebab Allah mah lebih undingan naon anu lebih pantes ka eta makhluk lain cek mamantes diri sorangan. Pantes mah cek Allah hikmah dibalik naon takdir Allah itu punya hikmah, segala sesuatu nangge punya. Tah eta keistimewaan jalma anu seueur naon nyeurkeun istighfar. Keistimewaan luar biasa, rizki lancar dina aya urang kamusibahan sok diberi jalan keluarna, urang dinalika urang kasedih pasti aya gembirana. Contoh kecil, ibu gaduh incu bu, lamun ningali incu nalika urang loba hutang sok seuleuh kita walaupun dina pikiran naon loba bayareun punya, loba bayareun antara pikir dur jeung taroge misalkan, tapi incu we datang seuri deui. Itu kan meureun eta merupakan kegembiraan yang Allah berikan kepada kita gara-gara meureun urang sok ngalanggeun istighfar. Eta keistimewaan yang luar biasa. Hayu urang tingkatkeun ibadah urang, buru-buru urang tobat ka Allah dina sekecil apapun bu, dosa yang kita lakukan segera tobatan. Bisi numpuk jadi WSS jika tadi teh anu kaca katempelan ke debu. Terus istighfar urang tingkatkeun ka Allah, zakarullah wastaghfaru lidzunubihim, di mana urang ngalakukeun dosa saur Allah, zakarullah ingat ka Allah, wastaghfaru lidzunubihim, maka urang ngahampura ka eta dosa-dosa jalma anu ngalakukeun dosa. Tah eta meureun ibu anu tiasa disampaikan ku sim abdi direndangan dieu, mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan seueur atau anu dicandak ku ibu anu tiasa diamalkeun da eta mah mangrupakeun kabodohan abdi. Ngan sakitu abdi tiasa naon belajar ilmu sareng-sareng abdi sanes mahasian ilmu imah urang oge saling mengingatkan ka diri urang salarea punya. Abdi misalkan ngomong kieu teh sanes mamatahan bu, tapi mamatahan diri sim abdi nyalira oge. Mudah-mudahan atuh seueur kamanfaatanna kurang langkung nganyuhkeun dihampunteun. Namun sasaacana aya pemberitahuan heula sinareum mungkin meureun abdi ka dieu kahiji bu, wangi teh kan kebelan abdi aya amanah meureun di selaku DKM dadangan ieu meureun bagian sim abdi bahwa kantos jadi kebiasaan urang muludan punya ngayakeun muludan ngan anu kedah disampaikan ka ibu-ibu mah sanes naon-naon pasti masalah besek ieu artos kesepakatan di wengi teh sareng Pak RT sinareum sadayana nempel abdi oge ngiring alhamdulillah tiasa ngadongkapan. Anu inti nama ibu-ibu sinareum bapak-bapak insyaallah bade ngayakeun muludan. Jadi kan biasa nama wawarehan ibu-ibu muludan, bapak-bapak ngelehan, ibu-ibu ngelehan, bapak-bapak anu muludan. Ayeuna mah alhamdulillah sauna teh berencana nembe rencana bade ngayakeun muludan pangaosan ibu-ibuna, pangaosan bapak-bapakna. Ngan eta mah bukan inti nama ibu-ibu aya kewajiban naon artos minimal 100.000 sinareum jomet meureun besek 25 bungkus. Sebab ayeuna mah kan 2 kali eta